Ai Islam di Indonesia teh pan Islam tradisi. Sebutan ka guru ge rupa-rupa. Lamun urang Jawa aya Gus, aya Ca. Urang Sunda aya Akang, aya Engkang, aya Aa. Aa mah beda, mung di Cireok hungkul. Akang mah di mana-mana aya, tapi Aa di Cireok hungkul. Kunaon Aa ngora keneh, tapi hiji pamajikanana ieu mah keprok atuh. Beda pan Aa. Lain eueuh kawani pan lambangna ge lope Aa ieu mah cinta, rasa ngajina ge pan lain ngaji ukur kitab tapi eusina kitab. Nu maca kitab mah loba, nu ahli maca kitab mah loba, tapi nu nyerep kanu rasana eta nu rada jarang. Tah Aa mah nyerep. Kunaon Aa mah nyerep? Apan doana ge dikupingkeun ku Gusti. Naon Aa doana dikupingkeun ku Gusti? Nu narkoba cager ku Aa. Rabuh deui kiai DPR poho deui hampura nya. Urang ulah diinterpelasi ya. Pak Haji Muhtarom Pak Camat. Kuring teh punten nya miguru pisan ka Aa teh eta. Heuh berarti doa teh tepi. Lamun doa teh tepi cek urang Sunda, guru nu sakti teh saciduh metu saucap nyata. Ai saciduh metu nyiduhan budak keur ngamuk mah moal bedog leuleus budakna metu nyiduhna. Ai budak keur ngamuk dicare ku bapana, bapana di baledog kade geura malikir teu metu sia ciduhna. Ucapanana nyata nyata. Naon pangalaman kuring ngabuktikeunana teh jauh-jauh tingali we vlog YouTube keur usum panena YouTube. Rame di nu YouTube, duren sawit, duren sawit. Segala rupa rakyat Bu Ina rupa-rupa. Nah, iya naon kisah Caswara. Ai kisah Caswara hubungan kuring jeung Aa naon urusan rasa ti baheula ge. Ti baheula jeung Aa ge urusan rasa, ieu mah urusan hate. Urusan rasa teh dihijikeun. Kunaon ku rasa aya atmosferna, lamun cek ayeuna mah aya providerna. Setiap manusia boga chip di nu dirina, aya hiji alat digital Gusti nu disimpen. Nu disimpen eta disebatna jadi rekaman, nyatet pagawean hade jeung pagawean goreng, cek kiai disebutna malaikat. Muter dicatet. Ieu Aa jeung kuring naon urusan rasa sarua siga nama ting ting XL ting simpati grupna. Naon ngahijina.